Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala ad-dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'da, amma ba'du. Kama qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yassiru wa la tu'assiru wa basyiru wa la tunaffiru. Quran surah An-Nahl ayat ke-125. Mewah hadis riwayat Imam Bukhari dina kitab sahihna, disimpan dina kitabul iman, kitabul ilmi bener. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, wabil khusus para ummahat, para istri. Baru kali ini di pagi yang berbahagia, Jumat berkah. Baru kali ini saya ceramah, ada bolu di depan dan seranginang. Kumai ceramah beri ngagayem betul. Jadi mustami ya beri ngagayem kan biasa. Jadi itu pajangan hul hiasannya topping. Dan baru kali ini pula saya mengisi. Oh iya satu. Dan baru kali ini pula saya ngisi acara ya seperti seminar ini di samping Makom Ibrahim. Ini kantor segala ayahnya, kantornya segala ayah, multifungsi. Ini karena yang saya hadapi ini ibu-ibu saya, mubalik-mubalighah, artinya para penyampai Quran Sunnah. Ada satu pesan pertama yang harus saya sampaikan secara serius sekali. Karena sekarang itu banyak orang yang menganggap bahwa dakwah itu sebagai satu profesi. Bahkan ada yang menganggap sebagai satu pekerjaan. Namun saya perlu ingatkan, dalam satu prinsip hidup saya yang dari dulu sejak kecil dibimbing di Jamiah Persatuan Islam, ada satu pesan moral, pesan agama yang harus disampaikan kepada ibu-ibu, wabil khusus mubalik-mubalighah. Pesannya adalah dakwah itu bukanlah profesi. Dakwah itu adalah tugas mulia untuk melanjutkan risalah para nabi. Mengatakan disok amanat wae di tiap podium, di tiap pengawasan kepada mubalik kami Jamiah Persatuan Islam. Namun mereka angkat-angkatan khutbah Jumat, tugas kalebetan di jamaah, pengajian rutin atau naon wae, namun angkat di bumi geus hitung-hitungan bensin sakieu, jajan ulun sakieu, makan sakieu, mending tong angkat era doraka. Dakwah itu tidak boleh seperti itu. Berjalanlah murni sok mapah we. Daya karena motor, daya motor karena sepeda, daya sepeda karena angkot, daya karena angkot lempang. Itu dakwah itu begitu. Kalau datang dijemput, pulang diantar. Atau di mana jihadna tuh? Ya. Meninggal siga jelangkung jadi ustad mah. Datang tak diundang, pulang tak diantar. Kadang diundang nya menyabli ngurunyung ka bersistring gitu. Jadinya. Ada hal yang menggelitik. Karena zamannya sekarang sudah zaman now, sementara kita lahir di zaman old. Ya, zamannya zaman tua kita itu. Sementara sekarang zaman now. Sementara dakwah itu kan mesti an yukhatiban nas ala qadri uqulihim. Mengkhutbahi orang itu, urang kedah ceramah ka jalmi teh ala qadri uqulihim, sesuai dengan kapasitas otak mereka. Menyenerangkeun sains di daerah perkampungan untuk pernah sekolah kan tidak bisa, tidak akan mengenal. Nama Rasulullah yassiru wa la tu'assiru, permudah, jangan dipersulit dakwah itu. Nah, cenah imut tuh rame, cek saha dakwah kudu rame. Wa basyiru wa la tunaffiru. Wa basyiru gembirakan, wa la tunaffiru, ulah cenah kapok. Pertama Rasulullah yassiru, permudah, wa la tu'assiru, ulah dipersulit.
Sina gampang ke harti, kan di orang menurut saya terus ke harti dakwah teh. Hebat Ustaz dia mana ke harti. Bakatku pinter tapi gak ke harti. Man bahasa ilmiah ge bahasa ke harti. Justru dakwah mah kedah ka hartos. Jika pesan-pesan takwa teh dugi ka mustami untuk dilaksanakan semua pihak. Kan disebut syariat Islam mah seorang Sunda maka sarna notok ka tiap-tiap babatok jadi gitu. Artinya itu hukum publik dan hukum privat harus kena terhadap setiap individu. Namun sahur Rasulullah yassiru wa la tu'assiru, permudah mengajarkan ilmu, berdakwah, mengajak terhadap kebaikan. Yassiru permudah, wa la tu'assiru, jangan dipersulit, ulah dilir-lir mustami teh. Wa basyiru, gembirakan sina bunga. Seri gitu kan ya, semberingah, calalenghar. Wala tunaffiru, ulah dibikin kapok. Hoream cenah ngaji teh naon tuluh, aya kan gitu. Jadi di urang mengaji teh kedah rame dan memang tuntunan Rasulna ge wa basyiru gembirakan. Mawi Ustaz Ucu teu lepas ti heureuy, Ustaz Yaya teu lepas ti heureuy, Ustaz Tatan Ahmad Santana, Ustaz Jaya sok heureuy wae. Abdi ge kalebet golongan Ustaz sok heureuy kunaon? Biar tidak masyarakat itu tidak bosan. Wa basyiru gembirakeun saur Rasulullah teh sok. Dakwah teh sina sarumangat ayo urang ngaos resep ieu si ibu ieu. Wala tunaffiru ulah sina kapok. Nemawi aya pembelajaran retorika dakwah. Retorika itu kecakapan dalam berbicara. Cakap berbicara itu satu. Kalau menurut pengalaman saya ya, dakwah itu baru menarik satu, harus ada action kata di awal. Yang kedua, apa maksudnya harus ada action kata? Harus ada kata yang asing. Waalaikumsalam warahmatullahi. Yang kedua, harus ada intonasi yang jelas. Di samping dilalah yang kuat dan qaul para ulama. Mata itu disebut kunci mubalik mah kedah maca. Tapi mubalik tera maca repot deh. Komo lamun seuk nyadur perkataan orang. Nyadur boleh kita menukil, boleh, silakan. Siapa bilang tidak boleh? Boleh, silakan. Nyuplik, tapi aya al-ijazah. Namun al-ijazah teh harus ada izin. Apabila hadis, penerimaan hadis dan penyampaian hadis itu harus ada izin, harus ada ijazah. Maka aya Ustaz Saur Ustaz Romli mah kieu. Saur Ustaz Aceng, saya sering mengatakan itu kan di ceramah-ceramah saya yang di YouTube. Para ikhwatu iman, Saur Ustaz Jae gitu. Itu teh artinya ijazah dalam menyampaikan pesan orang. Ulah seolah eta teh urang gitu. Yang pertama harus ada action kata. Ibu sok ngadangu, abdi mah sok kuping ya. Ustaz Jae upami ceramah awalna kieu. Bu, kengeng teu lamun urang ngaon domba dina galengan sawah batur nu parena keur hejo sok teu. Antosnya. Jelema teh upami jami teh ngadangu kitu teh jawab. Nah, naonnya maksudna gitu. Eta teh action kata disebutna. Kengeng teu jami ngangon doma dina galengan sanes dina sawah, dina galengan sawah di pematang sawah anu parena teu hejo. Kan ibu-ibu respon langsung. Teu kengeng, nah teu kengeng da sanes dina sawah ieu dina galenganana. Kunaon teu kengeng? Saru sajae sabab doma beukeun pare sakit we. Apa maksudnya? Jangan pernah bermain-main pada batas wilayah agama orang. Hukum itu tidak boleh longgar. Kengeng longgar hukumnya. Ayeuna pan dilonggar-longgar ayeuna mah. Ulang tahun digentos kumilad. Ameh rada halal. Ya. Kekengeng ulang tahun ayeuna mah milad. Ya, kekengeng happy birthday ayeuna mah barokah hupi umrik gitu. Kalau ulang tahunna gentos ku obor teh, tawa patroma ameh halal teh. Eta teh ku Imam Bukhari mah disimpan dina Kitabul Khiyal, bab hailah. Orang berhelah menjadikan hukum itu menjadi sama. Jangan terbawa seperti itu. Itu action kata dalam dakwah. Ada daya tariknya tersendiri. Ya. Makanya kalau Ustadz Tatan, Ustadz Ucu dan saya biasanya tidak menggunakan fikih yang dalam. Tapi harus memakai bahasa harus banyak action kata. Kenapa? Karena ilmunya tidak sampai kepada Ustadz Jahit, tidak sampai. Ya. Apalagi kepada Ustadz Aceng Zakaria tidak sampai. Makanya action katanya yang harus banyak. Yang kedua intonasi dakwah. Jadi upami Ustadz Aceng ilmunya teluhung, sebenarnya retorika dakwahnya tidak menarik, Bu. Ya,
upami action kata teu seueur, teras ilmu teu luhung, kalau beliau bukan ulama sebenarnya pola dakwah retorikanya tidak menarik karena nadanya do semua. Mohon maaf ya. Iya, do semua. Kalau Ustaz kata Ustaz Ucu kan ada do re mi fa gitu. Ada tinggi, ada nada tinggi. Harus seperti detektor jantung. Ibu suka lihat detektor jantung. Kalau mati, gitu kan? Di rumah sakitnya, cek, nah EKG. Apa Bu Haji? EKG ya? Kalau mati itu, nah itu dakwah itu ada kadang-kadang ke atas. Ada satu intonasi tekanan yang tinggi. Tapi kadang-kadang ada flat di awal. Jadi intonasi itu sebenarnya diatur. Yang belajar itu Ustaz Komarudin Saleh. Ustaz Komarudin interaksi dakwah, pola dakwah diatur, intonasinya juga diatur. Dan kita meniru gaya beliau seperti itu. Kemudian action katanya dari mantik dan fikihnya kita belajar juga dari Ustaz Aceng Zakaria, dari almarhum Ustaz Dedeng Rosyid, kemudian dari Ustaz Jaik juga. Intelektualnya kita belajar dari Kiai Haji Sidik Amin Allahu yarham. Kalau Ustaz Sidik ya maestro lah kalau di Persis ya. Belum ada yang sebanding dengan beliau. Satu retorika, dua intelektual, tiga masalah memaparkan ilmunya. Makanya Ustaz Sidik itu si raja dakwah di Persis itu disebutnya sebagai si raja siga. Nerangkan kedokteran siga dokter ya teman. Nerangkan gempa siga ahli gempa. Nerangkan bumi seperti geolog beliau itu. Menerangkan perbintangan seperti astronom. Jadi ahli. Beliau menggunakan retorika yang sangat bagus sekali dan kita meniru itu. Ya. Karena mawi ini disebut dakwah teh mesti ada daya tarik, tapi jangan pernah melupakan satu pesan moral. Namun pesan moral surah Allah teh ud'u ila sabili rabbika. Ud'u teh ini orang dakwah teh. Da'a yad'u du'aan dakwatan. Fi'il amrna ud'u. Namun da'a yad'u teh ngagero ngajak. Tapi ibu jangan punya target. Kan di kita suka ada dakwah persisti, targetnya nambah jamaah enggak? Ya. Nah, sok aya targetnya tadinya. Di orang masuk ayat target. Siga sakola we targetnya harus meluluskan santri yang berkualitas, minimal hafal 3 juz. Kalau dakwah enggak ada target. Kenapa? Karena yang merubah sikap itu, merubah hati muqallibal qulub itu bukan kita. Allah. Kalau yang disebut dengan keberhasilan dakwah, upami berhasil dakwah teh lantaran seueur nu robah seueur nu nuturkeun, berarti lamun sedakwah 10 tahun teu aya nu nuturkeun, berarti gagal. Di urang mah aya evaluasi dakwah cenah. Dakwah teh gagal, karunya Nabi Nuh. Iya. Umat nangan saparahu. Nabi Isa saumur-umur ngan 4 muridna teh. Malahan nanti di akhirat kata Allah ada nabi, ada rasul yang tidak membawa umat, itu menang umat hiji-hiji acan, sigana gagal total katanya. LPJ na duga kumaha eta nabi teh paling. Makanya saya bilang yang disebut dakwah itu nggak boleh ada target, nggak boleh. Di target kena jadi jamaah sekian puluh, kena aya anggota nambihan sekian, enggak lah, itu tugas SDMO. Itu tugas bidang jamiah, tugas bidang SDMO. Tidak ada, kalau dakwah itu tidak ada target. Karena kita mesti paham dan tahu bahwa yang membolak-balikkan hati itu hanyalah Allah. Makanya yahdi mayyasha ila siratim mustaqim. Allah akan memberikan petunjuk kepada siapapun yang dia kehendaki. Dan Allah juga akan mengampuni siapapun yang meminta ampun. Tapi fayaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha. Mata kurangmu tetiasa miwarang jalmi taat ketika jadi taat tetiasa. Tidak boleh menepuk dada karena banyak orang yang insaf gara-gara kita. Tinggal hasil abdi mah. Ibu-ibu itu tos tarah tahlilan misalnya. Si ibu itu liren tina ieu. Si ibu itu ngadadak dituduh eta teh ku abdi, bukan. Ibu dan bapak itu hanya sebagai fasilitator, mediator yang menjalankan tugas-tugas kenabian. Tugas-tugas keulamaan, berdakwah dengan dasar balighu anni walau ayatan. Yang merubah itu bukan kita.
Maka surah Allah teh man yahdillahu fala Nuku Allah dipasparin hidayah fala mudhillalah mulai biasa menyesatkan. Wa mayyudlil fala hadiyalah, tapi nuku Allah dipiharap eta jalma teh bakal jadi suluh neraka ya ku Allah teh disimpen di jalan sesat fala hadiyalah, maka teu aya nu tiasa maparin hidayah. Maka kurang masa semiladian bungkul hidayah teh ngadugikeun hidayah ongkoh menta hidayah ongkoh. Ibu sok ngadoanya di akhir di ujung tahiyat ya muqallibal qulub eta ku. Naon hartosna? Yang membulak-balikan hati, tetapkan aku dalam agama. Sahabat nulis sebat kolbun megoncang hartos teh. Bulak-balik we. Ya, kadang resep, kadang henteu, kadang butuh, kadang henteu, kadang bogo, kadang henteu. Ya. Mun teh mah kitu, pan kasalaki ge kadang resep, kadang geuleuh. Aya teh. Ibu-ibu. Kadang sedih, nomor salah kiri jadi sedih loh. Kadang-kadang mau horeang. Seep katanya. Cadangan bu. Saya. Atau kudah di Yuan atau kudah di Mikan. Kadang itu mau jawab tuh kadang. Itu semi kompak gitu. Bios tentang ngolah. Ya iya nganggo trip on. Iya nah udah dicas. Bias. Aki lagi ada internal tuh ya banyak dari. Gentos kuy lah. Terminal eta Bonenok terminal. Kalau di itu tuh. Biasa sambil lanjut we nya. Podcastna mepetnya. Nah, biasa tong ngomong eta internal ya mah. Nyolokna di luar ya teh. Ta pesan moralna, saur Allah teh ud'u ila sabili rabbika. Sok ajak we berusaha. Jangan punya harapan, punya target untuk berubah. Tapi kedah ala qadri ukulihim. Biar orang bisa mencerna apa pesan yang disampaikan. Matak dina Jumaah teh geuningan sok aya bapak-bapak mah Jumatan lamun teu wasiat takwa cenah maka teu sah betul. Di urang mah disebut wasiat takwa teh kalimatna ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sanes eta sanes. Lamun teu maca eta cenah teu sah Jumaah sanes. Tapi semua isi Jumat itu jangan keluar dari pesan-pesan ketakwaan. Mata surah Allah teh ud'u ila sabili rabbika. Sok ajak. Ngajakna tong ka mana? Tapi ila sabili rabbika. Ke jalan Tuhan. Ke jalan Allah. Naon jalan Allah teh? Al-Qur'an dan As-Sunnah. Jadi sebab ila sabili rabbika teh surah Imam Ibnu Katsir eta teh ila sunnah ilal Qur'an wa sunnatu nabi. Ilal Qur'ani wa sunnati nabi. Diajak teh kana Quran sareng sunnah. Tapi caranya mesti bil hikmah wal mau'izatil hasan. Al hikmah teh bijak. Bil hikmah itu bis sunnah. Matak di urang sok aya Alkitab wal hikmah. Hikmah teh sunnah, suri tauladan kenabian. Lamun dipiwarang ku Allah ngajak bentukna parentah, ud'u ila sabili rabbika. Maka bil hikmah wal mau'izatil hasanah menjadi syarat mutlak untuk keberhasilan dakwah. Ari hikmah teh dasarna kada jelas. Ai mau'izatil hasanah teh caranya yang harus bagus. Jadi satu murninya niat, yang kedua benar apa yang disampaikan, yang ketiga
mesti dengan cara yang dicontohkan oleh Nabi. Hari Nabi sok ngamek tara. Komo dina pangaosan game. Dina halakoh tinggal dina kitabul ilmi. Dina Sahih Bukhari. Rasulullah sabarakali faghadiba hatta yu'rafal ghadabu fi wajhihi. Rasul teh ngamek hatta yu'rafal ghadabu fi wajhihi, dikat tampak ketinggal dina pamenteuna. Rasulullah teh amek. Pada Rasulullah teh kieu. Rasulullah tos ngabahas nerangkeun ngeunaan agama. Saur Rasulullah teh is'alni. Mucuk urang mecung ibu-ibu is'alni teh kitu. Anu bade naroskeun cuk. Is'alni. Faqama ahadun faqama rajulun, ngadeg saurang naroskeun teh teu aya kaitan sareng agama. Patarosanana man abi ya Rasulullah. Ari bapak abdi cenah saha Rasul? Rasul nanyakeun bapak, tah maneh bapana saha? Ari bapak abdi saha? Saur Rasulullah teh abuka Kuhafah. Bapak maneh ngaranna Kuhafah. Pan kapungkur mah pabaliut teu puguh pan nya. Si anu kasih anu tapi kaanakan teh teu puguh ti mana kitu. Moh zaman jahiliyah mun mawi dibenahi ku Rasulullah. Naroskeun ka Rasul teh, "Man abi ya Rasulullah?" Saha bapak abdi? Abuka Kuhafah saur Rasulullah teh, bapak anjeun Kuhafah. Ngacung deui saurang. "Man abi ya Rasulullah?" Ari bapak abdi saha cenah. Saur Rasulullah teh, "Abuka Salim Maula Syaibah." Bapak maneh teh Salim Maula Syaibah. Ngacung deui tapi ka ngaracung nanyakeun bapak. Falamma ukfira ghadiba, nalika seueur patarosan nanyakeun bapak abdi saha, maka Rasulullah ngamuk. Benu Rasul teh saur Umar bin Khattab teh, "Ya Rasulullah, inna natubu ilallah azza wa jalla." Abdi taubat moal deui. Da sahabat mah memang sok jibe. Ibu terang jibe. Jibe teh mun kitu hiji kitu kabeh. Siga di urang. Oh, di urang pan jibe, ngaji hiji ngaji kabeh gitu. Teu hadir hiji teu hadir kabeh, tuang hiji tuang kabeh gitu. Disebutna jibe teh teh. Eta ge sami. Lamun naroskeun saha bapak abdi, naroskeun sararea. Siga bahasan Ustaz Janjan. Ustaz Janjan permanat penalo. Kan gitu, ngabahas tentang Rasulullah nerangkeun 70.000 urang nu bakal lebet ka surga. Ngararacung kan sahabat. Ya Rasulullah, ud'ullaha an yaj'alani minhum. Rasul doakeun ka Allah abdi supaya lebet kana 70.000. So Rasulullah anta minhum, mane asup. Ngacung deui ya Rasulullah, ud'ullaha an yaj'alani minhum, nurutan ka hiji. Kitu da jibe. Doakeun ka Allah abdi hoyong lebet kana 70.000. So Rasulullah wa anta minhum. Ngacung deui saurang, anta. Nah, eta. Abdi cenah Rasulullah. Hoyong deui. Sami so Rasulullah teh, mana ega asup. Ngaracung teras. Saur Rasulullah teh, beak cikene cenah. Artinya tilu mah tos cekap. Jadi hitungan 3 itu sudah bentuk jamak. Hiji mufrad, 2 musanna, 3 jamak. Tos 3 mah tos lista maja utama teh. Atos. Tos tidak diberikan celah kembali. Beak saur Rasulullah teh ku ukasa. Ukasa nu katilu tadi. Naon maksudna Rasulullah nyebatkeun beak ku ukasa. Lamun teu dihentikeun kitu, engke nu sajen sadayana ngacung. Udullaha sadaya. Tapi saur Rasulullah teh beak ku ukasa terakhir ka ukasa nu ka surga. Jempe we sararea kan. Ah itu pola dakwah itu seperti itu. Di urang sok naroskeun. Mending lamun naroskeunna memang sesuai minimal menanyakan tentang urusan agama gitu. Naroskeun urusan agama. Nah maka pola dakwah itu mesti satu, kalau tidak ilmu yang ditambah. Ilmu kedah nambahan terasnya agar ada daya tarik, maka retorika yang harus dijaga. Yang ketiga, intonasi yang harus dipakai. Ibu sering dengarkan ceramah, atau napi khutbah, atau napi pidato, atau ya pidato kebangsaan lah, ya. Walaupun tidak ceramah, pidato politik, rata-rata berceramah. Aya nu heuras we tuluy di awal teh, pantang ieu teh. Ceramah teh tina alhamdulillah we geus jieuh mereka hakan ya. Sok ningal. Alhamdulillah nahmadu ada itu. Aya nu timimiti di ka akhir teh. Lempeng we siga nu tadi teh. Tip gitu tah. Lempeng nada-nado semua.
Kalau wargi sadayana alhamdulillah dina ieu damet urang tiasa nongkol. Begitu mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala. Nah, hati saya hirup deui. Oh. Pak Ketua PC ka dieu kalebet ye. Iya kirang berhistory jadi ingat ya. Ibu juga sering mendengar ada yang intonasinya naik turun. Jadi Bu, kalau nada nyanyi lempeng tuh enaknya. Ya, enak ya. Contohnya lagu-lagu kebangsaan Garuda Pancasila, apalah pendukungmu patriot proklamasi naon geuna. Mesti naik turun, naik turun, naik turun gitu. Oh, teka cinggal lo merang gitu kan. Nin lagi nin. Sang ibu tinggal, kunaon Agnes Monica terkenal. Bukan cuma suaranya yang bagus, tapi nyanyinya pakai intonasi yang hebat. Kadang-kadang dia up 2 oktav ke atas, kadang-kadang dia nyanyi secara flat, kadang-kadang dia menggunakan nada rendah. Tertutup sudah pintu hatiku. Eta masih flat. Flat. Flat, eta teh flat, tapi engke dengarlah matahari tinggi itu teh, naik 2 oktav dia. Kenapa bisa bagus? Karena naik turun, tinggi rendah gitu. Maka dakwah itu polanya juga seperti itu, retorika. Maka kalau bicara masalah retorika itu bersumber dari nada, intonasi. Kadang-kadang kedah digas, ade anu kedahna flat kalau digas. Tuh. Ante mungkin lamun seuk dakwahna di depan FPI, di depan para MMI, Majelis Mujahidin, pasti intonasi keras yang terpakai biasanya sekelas Habib Bahar bin Smith. Itu kepake. Nah, keras we eta mah. Aya persis juga gitu, aya di Kauning, di Garut. Kurang flat teh, goreng patut cenah ustaz dakwah teh naon, itu ngagas-ngagas gitu. Jadi hoyongna teh ngagerung atuh urang. Aya deui naon cenah ustaz teh keras ieu ngomongna resep cenah abdi. Aya. Jadi kalau mengikuti selera nggak bisa seleranya disamakan. Maka intonasi itu bisa menjaga retorika dalam satu keselarasan. Naik turun. Upami daerahnya di nikah kan biasa nya. Ngabahas bab syukur mau intonasi tarif misalnya biasa. Ngadoakeun bab nikah, acarana nikah teh kapopolotot atuh. Kayak ustad nerangkeun dina bab nikah, wah eta popolototna kokoakan kan urat beungat teh sangat stres pengantin lagi atuh ieu. Kan tidak bisa seperti itu. Makanya ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Tapi sekarang kan bergeser maknanya. Ada orang yang mengatakan bil mau'izatil hasanah teh ulah heuras ceramah teh. Justru ada sebagian tempat, sebagian lokasi yang kalau tidak keras dia tidak bisa. Lamun teu diheurasan teh teu bisa we. Hese robana teh. Dakwahnya tidak masuk. Tapi aya anu diheurasan teh kalau kapararunung aya. Mata ustaz rata-rata lamun aya ustazah IPP misalnya diulem ku ibu sok naroskeunnya dupi di dieu persistrina seueur. Oh, dupi di dieu daerahna campur ataupun persistri unggul. Namun maksudna naroskeun kitu biar yang dibahas itu nanti bisa menjadi bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Tapi terkengeng nutupan hukumnya. Ya. Jadi nutupan hukum terkengeng. Peda ngaji di NU eta mah siga NU cenah. Mun ngaji di Muhammadiyah siga Muhammadiyah. Ngaji di SI siga SI. Sae cenah eta mah aduh. Dakwahna bil mau'izatil hasanah. Sae lonok eta nu kitu teh. Ngaji itu tidak boleh kehilangan identitas. Ya. Jujur saja ya. Saya pernah ngaji di Banseres sebanyak 4 kali. Ustaz saya sampai Kak nya anak can asup ke daerah dinya mah saja kan lelei sajanya. Nah Ustaz lurus tos labat gitu kadinya atos teh apa nya kitu saja mah kan lagamna kitu nya atos teh apa saha nu ngalem kadinya eta teh Pak Haji Hasan ti Bayombong
bisa nerangkan dirinya. Oh, tenang guys. Anak kita pernah dirinya mau nerangkan naon, yang nerangkan Quran Sunnah sendiri apa tuh? Jadi kebukan. Tetap menjelaskan apa itu sunnah, apa itu bid'ah, dan mereka terima kalau jelas. Jadi di urang teh rata-rata dakwahnya yang puas dan yang jelas yang puas. Dan itu tidak boleh. Dan terakhir dakwahnya diterima sampai saya mengaji 4 kali di situ di pesantren anu lah, nggak perlu disebutkan ya, terkenal itu. Gede pesantrennya, banyak lagi, 9 pesantrennya, 9 lokasi. Para ragu. Abdi namanya lebat kalinya. Di ulam pertama dina khutbah nikah resep siga nama aya daya tarik. Di ulam deui dina tabligh akbar, di ulam deui di pengajian rutin biasa. Jemaahnya 1000-an lebih lah. Dan di lapang mewah aranjeunna mah tuh. Berbaris loreng-loreng atuh. Jadinya pengajian sampai 4 kali. Dan terakhir pengajian itu Ustadz nanti bulan depan Ustadz ngaji lagi di sini. Insya Allah. Tapi tanggalnya belum kami tentukan, kami rapat dulu. Oh ya, mangga ceng gitu ceng pan. Dah bikin sebutnya ceng Maulana gitu mah. Biasanya seneng ceng Maulana. Ceng tekang kalau orang di Jawa bagus. Pak Maulana ini ke bahasa Indonesia harus santai. Pak Maulana ini Islam moderat ya. Saya bilang Islam moderat apa sih Pak? Islam yang modern. Saya bilang enggak lah. Saya kultur Pak. Islam masa lalu, Islam lama. Oh, tapi cara penyampaiannya moderat sekali ya Pak Maulana. Pasti Pak Maulana ini orang Muhammadiyah ya. Kecimpring bukan. NU. NU-nya NU Said Agil, katanya Said Agil, atau NU-nya Habib Rizik. Kecimpring bukan dua-duanya. Muhammadiyah Al Irsyad bukan. Jadi Pak Maulana ini dari mana? Cek Maulana ini dari mana? Saya dari Persatuan Islam Pak. Maksudnya Persis. Iya tak dengar riuk ya aja. Maksudnya Persis. Saya bilang iya Pak. Cek Maulana Persis. Iya. Apa tandanya kalau betul Persis? Ini kata anggota saya. Iya apa ini? 7 pemuda. Matak deui ka ayeuna abdi mah NPA pemuda apa? 020451. Nah, eta sejarahna. Ingat wae abdi mah 020451. Oh, Ceng Maulana ini Persis ya. Ya. Oh, ya. Terima kasih Ceng ya. Ya sama-sama. Nanti lain kali kesini lagi lah. Ya. Abdi teh sabulan 3 tah. Jadi bulan ayeuna hiji, bulan payuna teh lebet 3. Tapi harita nu ka 4 kalina. Hiji, 2, 3, 4, nu ka 4 kalina ditaros eta. Soal ajeuna nanti bulan depan mudah-mudahan kita bisa bertemu lagi. Ya, insyaallah. Bis apaan Persis mah ayeuna teh tos 6 tahun setengah. Temuan deui. Naon cinggun jadi ganyelan. Dawana katampi teu? Katampi, matak ulam deui ge. Kunaon teu resep ku Persis. Jadi kalau ibu dakwah di Persistri, ibu aman-aman saja karena semua tahu ibu Persistri. Tapi kalau ibu dakwah di luar, jangan menepuk dada. Para ibu iman, abdi teh sama-sama da Persistri. Margi jelema lamun tos geuleuh di pasihan seenak apapun dakwah, sehebat apapun bahasa, sejelas apapun keterangan da mali tampi moal. Maka abdi sanes nyumput bukan. Strategi dakwahnya mesti begitu. Diterima dulu minimal geus asup 4 kali mah itu di Garutnya, minimal aya nu kaharti sanajan teu diuleum deui. Tidak masalah. Tapi dakwah sudah tersampaikan dan kita tidak terlalu banyak pertanggungjawaban di hadapan Allah. Kecuali lamun orang menyembunyikan hak dengan atas dasar takut tidak diundang kembali. Oh itu beda lain lagi. Maka ditaroskeun abdi mah cenah nerangkeunana beda da sieun teh dionang deui. Berarti motifnya apa gitu. Pertanyaan motifnya apa? Rek dakwah rek usaha. Itu pertanyaannya. Makanya saya tadi awali kalimatnya dakwah itu bukan profesi gitu. Dakwah itu bukan profesi, tapi tugas mulia untuk melanjutkan risalah para nabi. Itu saya bikin SW, nanti ibu lihat saja di SW. Saatosna bil hikmah wal mau'izatil hasanah, lamun teu tiasa keneh nerangkeun kalayan sae tos dilemesan bahasa
igelna tos disayan, retorikana tos disayan di rautan, masih kena terbiasa. Wajadilhum billati hiya debat. Sok diskusi. Di urang pantong debat-debat celah di paseaeun nya namanya tuh. Namanya ya debat teu pasea. Debat mah kada pasea, pajago-jago argumen, pakuat-kuat dalil. Ulah logika abdi mah persis. Sholat ging utek-utek curug, bapak mah teu ngarti kana dalilna. Cenah aya kitu dalilna, aya dalilna. Sisok cenah naon dalilna? Ke abdi nya ka guru abdi nya. Itu kan memalukan sekali itu. Ya. Makanya di Persistri itu kita tidak hanya, saya yakin ya, saya juga melihat di Persistri itu bukan cuma bisa, sanes wungkul ngartos. Jadi pengawasan Persistri mah sanes kedah ngartos tapi kedah bisa. Ari ngartos mah da sararea ge tiasa. Asal urang nerangkeun anak ka hartos pasti ngartos. Tapi semua Persistri itu harus bisa, setelah mendengarkan pengajian harus bisa mendakwahkan kembali terhadap orang lain. Wajadilhum billati hiya ahsan. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabili. Saestuna pangeran anjeun huwa a'lamu mantena maha uninga biman dhalla an sabilihi, kajalma-jalma nu sasar ti jalan mantena. Jadi tak perlulah ada kalimat si persis, si beda ti batur, si tara sagala, si teu meunang nanaon, si utek-utekan curug, si wahabi garing, si hitut teutik. Wah, beak teh Bu. Imun. Ya, di daerah-daerah tertentu termasuk di Bonan ini biasanya sok aya kalimat si hitut leutik. Nah, nyebutkeun batur mah nyebutna percis. Jadi percis teh cis cenah hitut leutik. Ajan aya saurang cenah sok ngagujrudkeun. Eta tah. Makanya amun kunjung ariung aya nu hitut leutik teh ada ngonteniannya. Kudu saha biasa gitu. Tah persis mah di mana-mana persis masuk ngagujrudkeun. Nah, sabab rata-rata jalmina palalinter ngarti kana dalil. Lamun diajak debat teh can mundur. Sejak dulu itu terkenal. Kenapa orang sangat menghargai Persis? Orang-orang luar Persis menghargai Persis. Karena orang-orang Persis itu dimanapun berada, dimanapun ia hadir, walaupun hanya satu orang, sok nagung. Ibu nih, apa Amo, almarhum, tiba heula sorangan we. Ngalarina saha cing bahasana? Si cengkeh. Nah, lada cenah eta mah. Lamun nerangkeun teh cenah lada, itu ulah nyuguh ulah cenah. Itu kadukun ulah si cengkeh nyebatna teh. Tapi Pak Amo meureus disebut si cengkeh berarti dakwah abdi bener, sabab abdi mah cenah lada keur jalma-jalma anu di luar agama abdi gitu. Ibu tahu Parakam. Walaupun satu orang dia berdiri tegak. Ibu tahu Panonot dulu ya. Di Arjasari, pinggir sari ada Panonot dengan gayanya yang khas bahasa Belandanya. Hebat. Dan beliau berdiri tegak walaupun hanya satu orang. Itu sabab sanggup orang Persis mawajadilhum billati hiya ahsan. Wa huwa a'lamu bil muhtadin. Sarta saestuna Allah teh langkung uninga bil muhtadin ka jalma-jalma nu meunang kitu. Maka saya pesankan untuk yang terakhir, saya pesankan jangan pernah ragu untuk menyatakan bahwa hak itu adalah hak, yang batil itu adalah batil, yang benar adalah benar, yang salah adalah salah. Kalau urusan era digital itu artinya tidak face to face. Ya, belum terus jarang dakwah digital. Jadi tidak face to face karena sekarang zamannya beda deui. Ayeuna mah tiasa nonton di bumi masing-masing, tapi kesannya beda. Ibu kapungkur kajamanan teu nonton layar tancap. Kajamanan. Ai nyaman mah nyaman keneh TV di bumi, nganggo TV layar datar, nganggo flat LED. Tapi rame kapungkurnya. Aya misbar, bagala magrimis bubar teh gini. Mereka sama teh mah teh wah abring teh mun aya layar tancap komo gratisan Agustus. Film nanti beramak kubara. Carali juga sebarang film di Pampang. Sok aya wawar kapungkur mas iklan teh wawar. Karena mobil dolak. Saksikanlah nanti malam itu. Di lapangan Desa Arjasari akan diputar film drama Pubara Saur 10-2 hadir daun. Di awal-awal eta teh si pamflet teh dibalacan barono ku barudak teh.
Pinuh teteh, hariung gitu, sararea naronton, sakampung, tamplok, sadesa, tamplok, imah kebangsatan banyak, kembali bangsat baheula kalau menusuk nonton teh, rame baheula mah, teu aya nu siga kitu, tapi aya nama terus teu aya nu siga kitu, lebih nyaman, lebih praktis, lebih aman, lebih praktis, tapi nyaman jeung rame rame kampung, dakwah, nonton sendiri di YouTube, nonton sendiri di TV, dengan hadir di pengajian beda rasanya. Kata kayak orang pamentasan, Pak Didi, aya grupna teh, grup ubrang abring ke pengawasan, bring kali itu bring kali teh, Pak Didi itu teh, sepuh, sekitar 60 tahunan, iya, lalu di bumi teh, nonton YouTube baru, aduh, beri nonton YouTube teh. Nonton siapa Didi? Nonton Ustad, cenah mana? Oh, ini mana sih nonton ieu di Pamangpeuk. Anu ieu nu acuk biru di Bopay eta macet tadi di MATV oh. Ari ieu Ustad ieu eta mah di Pakades di ditu, di Pakades Bojongmangu. Oh nya. Ari mah unggal dinten cenah Ustad nyalira we. Teu posisi jeung ieu reaksi wajah gitu cenah. Mun cenah ieu we. Ustad cenah Ustad mah dina YouTube teh rame cenah. Lamun hadir langsung sok rame. Ai bapak karamenya cenah minimal kita semangat lamun hadir langsung mah beda we cenah raosna teh. Nya Pak cenah siga nonton layar tancap jeung nonton TV. Nya cenah kitu bisa. Jadi anger ada nilai lebih untuk hadir. Jadi sebat dakwah offline dengan dakwah online. Jadi sebat dakwah online mungkin biasa lebih fokus, lebih terarah, ngadangukeunana lebih khusyuk dan lebih santai. Tapi dakwah offline ada satu jalinan interaktif. Aya ngobrol sareng ustad teh, aya interaksi, aya ngobrol jeung rerencangan, biasa bari ngagayem bareng. Ibu-ibu pan pangaosan teh ngajaringjing. Oh karena itu tak. Mun ngaos teh ngajaringjing ibu-ibu mah. Gitu. Aman, Bu. Bala-bala masih aman. Eta tos markel keripik sampeu. Calik di payun usah terangkeun teh hau. Mendingan sih aya dia unggul mah kadang aja mah kana ieu tah, kana klik. Jadi si nu rekam teh, Ustad naon? Gagal rekaman teh. Nah, aya teh Ustad sareng Mustami caket pisan, papayun-payun da pinuh sareng Mustamina. Eta cenah sora rauk-rauk. Naon saya guruku? Oh, nya keripik sampeu, nya karekam. Dugi cenah Ustad sensitif ieu mah. Jadi cenah Ustad tujuh ceramah teh kadang we. Abi cenah bersihkeunana headset. Keripik sampeu masyarakat. Tapi walaupun memang masih seru tatap muka ya offline, jangan lupakan dakwah online, bahwa dakwah itu mesti segala lini segala keadaan. Rasulullah mendakwah teh alal ardi hiji luhur tanah, alal mimbar dina mimbar, alal naqah teh naonnya kendaraan hewan. Mohon, pokoknya dina kendaraan, dina setiap keadaan, di setiap kondisi. Bahkan di rumah tangga pun, ucapan Rasulullah tidak pernah terlepas dari dakwah kepada istri. Kata, macam di mana ceramah, dan memang gitu pola. Jadi sangkana ngajarkan agama itu ceramah bukan. Ceramah atau ceramah di dalam mimbar ini dakwah. Dakwah apa ngajak ke di mana wae biasanya. Itu ngemutan, nuju balanya di pasar. Eta mah nya mun hasil ditawar. Jadi nyebutnya kayaknya nyarioskeun kan antarodin terus pada ridho ibu mayar terus nampi barangna kayaknya eta teh dakwah teh karaos nya ibu punten Bu naon eta sampeana tadi kaos kaki mah eta teh orang eta teh dakwah di medsos biasa. Bahkan ibu-ibu itu lebih hebat dakwahnya karena ibu-ibu itu biasanya alim digeuing ku bapak-bapak nya biasanya diajak ngobrol teh ku sahabat. Ada orang yang tidak bisa didakwahi oleh ustaz, tidak bisa didakwahi oleh suami, tapi dia bisa mendengar sahabat. Saudara rencangan teh, hoyong abdi kuncinya emang upami acuk teh pengetat teuing. Apalagi urang teh kan versi istri itu dong rada panjang. Ulah nu bika jenolkan itu jenolkan dia. Misalnya, urang rencangan mah kan enak begitu nya. Nyanya isinnya kurang tata si tandai ku batur pasti pada ngomongkeun eta nu kacanak panjangnya ke dinya cenah eta nya matak lamun aya jalmi di dakwahan naon urusan teuing cenah
Pilage baju kieu, pilage baju panjang ieu baju leutnya tapi ngetat acuh mah pilage nu kieu mun kitu wae diomongkeun. Biasana teh panyakitan. Nya. Ibu betadin beurih teu? Henteu ah. Ah gitu. Ya. Jadi betadin mah sebenarnya pada alkohol, pada betadin da teu beurih kana kulit mah. Beurih teh lamun mata cariosan ibu dina dakwah teh baik online ataupun offline, retorika seperti apapun yang disampaikan eta teh teu beurih teh. Lamun beurih berarti urang aya penyakitan. Bapak nu juraheun. Oke? Cekamnya abdi bade lumpat ieu kabur. Boleh? Ayeuna 10:30. Abdi dicaket piadeg. Mun El Royal kabogor mah hotel Panggegar. El Royal. Jumaahna ge patah ulah kaliwat deui mah Jumaatna ge. Ieu masjidna mah sageun kieu, man halamanna lega siga kitu. Di Soronoyan, di dieu tempat ceramah, di dieu masjid, mushola, di dieu lapang futsal, dianggot tempat Jumat, di kireunana kolam renang. Pamegetna jarumaahan, ibu-ibu mah ngarange acing pondok kejebur gitu. Untung abdi mah di jero. Abdi mah di jero teu katinggal, halangan ku tembok. Anu paling dia mah kan mustami. Nah, ustadna di dia mustami kana dia. Karena mau acing pondok renang eta teh, di Jumat teh masih dibuka we teras. Mata bah dodong mah teh dijadwal, di nyabak aya. Ari abdi mah da lungu atuh ti baheula ge. Mata percayaeun diri amas usan mah aku da lungu. Cekamnya Bu, atur nuhun ya, tos diangkat. Meni lamun diangkat ku para pejabat abdi teh ngaos teh sok asa jadi pejabat. Itu diangkat ku para petani, perkumpulan petani cenah urusan pengawasan sok asa jadi petani. Ayeuna ge diangkat persisri asa jadi persisri. Cekap ya, turun. Mudah-mudahan tiasa manfaat janten bahan inspirasi kanggo sadaya. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Billahi fi sabilillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.